Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi bi'adadi asraril Qur'an. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakun ala lil alamin nadhira. Sadaqallahul aliyyul azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Di ayun Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anak hidamah budak solehah
kebanggaan indung, kebanggaan bapak bangin. Leleskeun hati hidup anu teuwas bangin. Gera rasakeun ku hidup kanyaah nu jadi indung, rasakeun kanyaah nu jadi bapak. Perjuangan indung jeung bapak mengurus hidup lain perjuangan anu saeutik bager. Pinuh ku carita warna kehidupan. Kadang kala bunga, kadang kala sedih, kadang kala nyucrukkeun air cai panon bager. Bagja dalika hidup ngarumah tangga bager anaking bapak masih keneh aya, ibu masih keneh nungkulan bager. Bayangkeun kumaha hidup lamun ngarumah tangga indung geus eueuh bager. Bayangkeun bapak geus teu aya. Bayangkeun ku hidup kumaha lamun ngarumah tangga bapak keur dimandian ku tatangga indung dibungkus ku kain kafan dianterkeun ka alam pamakaman diuruk ku taneuh beureum. Teu saeutik bager anaking budak anu ngagenggeib jeuring ngajerit maratah langit ngarasakeun nyesel da dirina nyesek tina dada na rumasa loba dosa ngan nyahukal saukur padung jeung taneuh beureum di galentoran. Hidup mah masih keneh aya bager. Bager geulis anaking geus mulang tarima naon hidup ka mamah bager. Geus mulang tarima naon ka bapak. 8 bulan geulis anaking ngaririweuh indung hidup di alam rahim. Nepikeun ka indung karasa eungap nang karak nang kuban nyeri parindikan saawak-awak. Sehebat apapun kita anak-anaknya takkan pernah mampu menghitung berapa urat-urat yang terputus ketika ibu meregang nyawa melahirkan anak-anaknya bager. Sehebat apapun kita anak-anaknya takkan pernah mampu menghitung berapa urat-urat yang terputus bager ketika ibu melahirkan kita. Nepikeun ka getih indung ngabayah lah angkel kana bumi. Tapi hidup bager anaking kadang kala ka indung nu geus ngakandung sok wantun suntak-sentak. Ka indung nu geus ngalahirkeun ngajuru antara hirup jeung maot masih keneh wantun buan bae. Sakapeung bager anaking indung ngecelakeun cai panon. Tengah peuting jemplang-jempling indung nyari ngagedor pantorah mata Allah bari nyari tah ya Rob. Nyeri hateku anak. Nyeri hateku anak. Tapi indung mah tetap indung bager. Tetap seri. Tetap tersenyum di depan anak-anaknya walaupun hatinya luka guys. Ibu ingkang putri rek niang ninggalkeun ibu. Sapunya rek pegasipay pileuleungan bakal papisah jeung ibu. Nu keur leutik dinangna nengne dit ayuna ambing dilalahu dina pangkona. Geus waktosna bade izin ngejat ninggalkeun ibu. Doakeun heula ku mama. Mudah-mudahan ya Allah hidup rumah tangga nenek untuk maut sayunan nugikan maut memisahkan sing dimurahkan rezekinya ya Allah. Barukan hidup rumah tangga. Mudah-mudahan neng rumah tangga lancar oke, diberikan keberkahan, rezeki yang melimpah, kesehatan oke. Tong lupa neng karena sholat 5 waktu. Tong ditinggalkan semenit
gitu oke. Pamit ya sama saung na asing rada di kerepan sanang ibadah sunana mama mah mendugikan dia begitu dugikan dia dengan gitu amin. Gelis anaknya kadagu ku hidup aku doa induk gelis dibarengan ku cai panon ngadoa ka Allah keur hidup malaikat bakal sarua ngaminan bager anaknya hidup loba dosa ka indung bayangkeun hidup keur nyentang keur ngabaeudan bager mumpung saat ijabah barokah penta hampura indung bager. Nyakitin hati mama dan bapak. Maaf kalau salah dalam berperilaku ke mama sama bapak. Apa sih? Udah ngelewatin bapak sampai sekarang. Semoga mama sama bapak sehat, panjang umur, masih bisa lihat bapak punya cucu. Mama, bapak, kakak mau minta ridhonya hari Minggu mau menikah dengan lelaki pilihan kakak. Semoga mama bapak ridho. Bagja gelis anaki gelenyo ingkang putri kadang ku mamah jeung ku bapak maga beuleum mayun ka mamah wasuh sampean mamah gelis anaki sing acerih pinu ku rasa hormat mumpung aya keneh bageul. Bismillahirrahmanirrahim. Sing acerih pinu rasa hormat bageul. Duh indung sebahan ingsun wiwit diri abdi lahir kumulan alam dunya diasuh pinuku asih nadawi di sejaras mugi kerasa ngahak sami Sok dilam bageul anak bijak segitan ku minyak segit anu ngadalinding bari niatan hidup ngarumah tangga sejak jeung nu jadi indung bageul. Allahu akbar. Sok segitan bageul. Sok ratakeun bageul simpan di handap geus. Bagja bageul. Gelis tangkep mama. mama neng jangan ke mama. Subhanallah. Oh mama abdi hapunten samudaya kalapatan mama kalapatan rumus abdi tamilar ka mama kira sumujud aduh Gusti kirang Mayun sumujud ka bapak. dilahir dugi ka batin mugi mama ngapunten. Siga nampai bageul wasuh sampean apa? Bismillah. Sebab dia ngagakan sebab tawis pangharap bakti
sujud mugi kerasa ngahak sami mugi kerasa ngahak sami. Gelis anak king kadua sampean anu di bawah suku hidup bagus lain sampean anu biasa bagus tapi sampean anu luar biasa anu ngajarkan hidup ngorondang keur leutik ngajarkan lulumpatan lengkah halu bagus. Tak ada menit yang bisa berhenti, tak ada saat yang bisa lewat, tak ada waktu yang bisa mundur untuk libur. Tak ada seorang ayah yang berhenti berjuang untuk anak-anaknya bagus. Bejakeun jaga ka Allah di yaumil akhir bagus. Perjuangan bapak kahujanan, kaanginan, kapanasan bagus. Anu baheula nu nungtun hidup ka gerbang sakolahan, hidup neuteup ka bapak, bapak neuteup ka hidup, hidup ngadadahan ka bapak, bapak ngadadahan ka hidup. Ayeuna bapak geus kolot bagus. Bapak ingkang putri rek niang ninggalkeun bapak. Pilih aya wasiat kanggo ingkang putri. Doakeun ku bapak. Bapak bisa ya. Semoga kakak rumah tangganya sakit mawadah warohmah. Bapak cuma bisa mendoakan. Tugas bapak mungkin sampai bapak menikahkan, alhamdulillah bisa menikahkan kakak. Nanti tugas bapak pernikahannya sama suami. Satu hal ya, kakak, jangan lupa, jangan tinggalkan sholat, berbakti kepada suami ya nanti. Mungkin itu tuah bapak. Jadi harus mengabdi kepada suami. Bapak masih sayang kakak. Gelis luar biasa kanya bapak kehidup tinggal ibu hidup bagus cai panon bapak bagus nu ngecelakanya hidup sok suhunkeun hampura bapak bagus minta izin Minta izin untuk menikahi laki-laki. tangkep bagus anak subhanallah. Abdi hapunten samudaya kalapatan apa kalapatan Romo abdi tamilar kapakira sujud aduh Gusti kirang sumujud tilahir dugi kabatin mugi apa